orang mana tuh? Tuh diayun, Dipayun. openg. Topeng. Openg Topengnya dibelah di mana? dibelah di nangka. Tuh topeng keur ngalayang we. Kok eta teh topeng nu ngalayang wae teh nya? Kampret. Ayo nak Kajenting geus kolot. kajon teh geus kolot. Rada peot. Kajon rada peot. Ngobogan salaki. Oh, bukan salaki. Putuna panjang ya. Putuna panjang ya. Aya ka topeng nu panjang ieu, Pak Anton. Kumaha Mang Emri? Aya ke ulunna dagul ulut. Inok topeng dapur. Ayo no. Ayo no, Sore geus kaliwat. isuk masih tange. Isuk masih kendange. Oh. Ayo no. Ayo no, Kajenting kolot. kajon teh kolot, Pareot. pareon, Ngebogohan salaki. anu Biwirna baruh. Biwir baruh nyaruh. aya ke biur lain nu bare ieu, Pak Anton. Aya ke bibirna bengkak, bibir Bengkak nyakak. bengkak. Ulah ngambek nyakak. Urang gentos laguna ABU. Ai a, Alus. b, Beres. u. Udut. Ucing-ucingan Bandung. Ibu pimpinan pasti, mau wah barang mengi, manikuru awakna pimpinan. ieu orang nuli-nulina, Awak urut nyanjang, siang mengi. Kemana mang, kemana biar kayu. Zakia panas koina, Zakia panas koina. Kemana nyemenda dulu, Zakia mah, Zakia panas koina. Gua merasa buang kau. Kalau saya di ujung, kalau saya di ujung, gua merasa dipisah.
dona Tulung tuna. nena nena sanai kumela layan-layan ada unawi lanja barama di terang orang layan-layan bakja diri bakja dengan di belakang ngarilingan sesijai noverangat cerita karena diri di dunia kurang mumbar lawayangan di iu bakayang kata hiwai Wow. bakayang kembang hiwai tak pernah disumpadola tak pernah dipemendok tak pernah dipikir mulai tak pernah dipikir momen lah malah berencana kehirau langkailing akan pangeran langkailing apa pangeran sejarah menang musibah kakara yang pulang coba Wow. kemana main jaya kamu aja mana Halo. Ah, kunaon sih nang jadi haku kowe buset lo sih oke geningan. Lo sih oke. Ay gitu. Ay gitu. turun mah Oh, nu di teu gawean. Lo seuna ka pabrik. Sore nyen petasan. Manjak topeng ongkohnya. Tapi alhamdulillah mang. Senajan uing gawe kuat berang puting yo. Tuh jelo di mah uing pamajikan uing doang anu leungeuna karoning. Leungeuna ku aing diencet. Boro-boro dincet. boro-boro kabeli emas aing nabuh sapoe pre 2 bulan. Boro-boro 10 gram nu aya ge ku aing diencet. Ih diencet.
laku kok emas ya. Ai suban aing bisa kabeli emas. Aing ge sarua. Buset. Gitu. Oh, tu tempo pamajikan aing. Nah tah. Lu mana geus karoneng. Buset moal salah sarua nurutan make emas, Lain. make berlian. Da ieu. Ih. Sarua atuh jeung urang. Si sarua deui Bri. Ih, aing keur kemarin di Jonggo teu meuli emas ulahkeun. Ulahan meuli emas. Ulah aing cenah ulah dibeli cenah gitu. Ai gitu. Emas tukang bakso kumaha meuli nah. Ih, lauyun teh digedige sia. Tapi alhamdulillah Mang, Ah, senajan uing nabuh tibang karak nabuh yo. heeh. Alhamdulillah bulan haji kamari mah uing ge sarua kos batur. Oh, korbannya. Lo uing ge sarua korban anu sukuna 4. Oh, embe. Ih, sukuna 4. Ka eta mur sapinya. Suku meja. Wah, Ini boro-boro sapi. aing ge nang, Naon? aing ge korban kemari, Korban naon sia? korban perasaan. Galanya korban perasaan sia. Aing boga hutang kumaha teu korban perasaan atuh. Mang, Ah, orang alhamdulillah dibere naon? gila nyao. Aing datang alhamdulillah wae. Ya, heeh. Aing tadi datanglah ka dieu puting, Mang. Puting. Loh, tapi alhamdulillah senajan uing datang puting yo. Heeh. Buset teh orang dia pangejekna bener balaseur. Nah, atuh murna. Sembarang uing datang nepi ka panggung. Heeh. Buset pangejek aya nu ngaler, aya nu ngidul, Buset moan kue. pada kabur. Kabur. Panjak di sugan-sugan ting olok ah. Lah, tadi nyebut olok. Mang, Ah, urang karaka panggih deui jeung lembur masih teh. iya lembur Cihaur. Urang kapanggih deui jeung orang Cihaur. Heeh. Kakarak nabuh deui. Heeh. Di Bareto nepi ka ayeuna alhamdulillah penontonna rapi-rapi. Rapi. Maneh nama. Tuh belah ditu tuh. Heeh. Diuk hiji, diuk kabeh. Diuk kabeh. Tuh belah ditu si bapak-bapak tuh. Heeh. Nangtung hiji, nangtung kabeh. Nangtung kabeh. Tuh dinggon poek ibu-ibu malulu tuh. Heeh. Pas Bang Emok jadi kan. Emang Bang Emok diuk. Uing mah namun nyele ibu sok kumpul-kumpul teh sok inget di mah uing. No. Loh ah. Buset asal poe rebo ge mah imah uing kuat rame bener. Ih setor Emok. Setor Emok we beja. Buset. Teu nyaho Emok. Tara manehna mah. Emok anu nyokot duit disumpah. Lapan pamajikan aing ketua nah. Kami berjanji. Setiap kumpulan pasti datang. Didenda goceng. Ih, batur pamajikan aing ketua. Nah. Tapi alhamdulillah, Mang. Heeh. Semenjak pamajikan uing jadi ketua Emok yo. Bener. Buset tuh di Palasari imah uing ayeuna kuat ngalegaan. Masalah ngabangun deui. Ngalegaan pisan. Masalah emperan deui. TV beak, kulkas ka sprint beak poing beak, Mang. Kamarana. Aing asal setol ge nombok mulu. Atuh sakalian gadek ku jeung imah-imahna. Buset lah beak olahanna tuh. Mang, urang saacana panjang lebar, urang ngahormat heula. Sababari ngaranna jelema mah salah jeung bener lobaan salahna. Aya ucap urang salapun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Buset orang dia mah tibang salami koret amat sih. Koret. Mang, ieu lampu coba nu paruman aing serabu atuh kajuluan. Tah, namun kieu panon kajuluan. Buset orang dia mah tibang salami koret bener geuningannya. Tapi ngaranna orang dia mah mang ngaranna kasalam koret mah moal mungkin. Di dia mah masjid geus galede. Loh, tuh jeuleuh ibu-ibu urang tuh. Sanajan lalajo topeng ge yo, marake tiung rapi. Tapi alhamdulillah mang. Senajan uing jiwana panjang.
ka pamajikan ngadidikna bener yo. Unggal poe pamajikan uing tara lepas dina tiung. Uluna borok. Ini anu. Sakali deui sukan mang. Ya aing ngagul-ngagul hulu borok atuh. Aing ngowo. Sakali deui mang. Urang ucapkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, geuningan alhamdulillah. Urang doakeun Pak Saipul Hajat anu geus manggil rombongan urang sing dibabarikeun milik rezekina, dilancarkeun usahana, sing hajatanana sina untung, muga-mugi tas hajatan ieu naik ka tanah suci. Lah, ieu penonton sakilobana urang doakeun deui mang. Lah, sing babari milik rezekina dilancarkeun usahana. Muga-mugi teuing bulan mana tahun mana naik ka tanah suci. Tapi uing ge kadika orang di sarua minta doana namun bisa mah minta doa. lah uing mudah-mudahan bulan haji isukan uing ge sarua geus aya panggilan, Terus boga niat. geus aya niat tanggal 12 bulan isukan tahun hareup ieu uing ge sarua dek mangkat umroh Ka tanah suci. ka Pangkalan 12. Aisyah ku geblek-geblek deui. Oh, lah geblek kumaha? Lah apa ku mah umroh mah ka tanah suci. Ka tanah suci mah mahal. Amun ka Pangkalan 12. Ka Pangkalan 12 mah 100.000 ge ngendong ongkoh nego ongkoh. 100.000 ge ngendong. Lah, Aing ngilu atuh. aulah hutang malulus mah. Aing ge nang Naon? tahun harum dek ka tanah nang. Sian dek ka tanah, Lah heueuh. ka tanah suci. Ka tanah longsor. Pantesan untuk siap biaya Emri. Eka urugan. Orang ayeuna hiburan Mang Emri. Oh, Di mana Bapak sasi? ya eta tanyakeun heula na ka ditu. Aing tuh ayeuna mah nabu di dieu mah aing parebut panjer sih jeung itu aing. Aing diakeun malulu cak aing geus cokot panjer can Pak. Datangna putri wae. Heueuh nya. Aing dijieun borongan. Ayam sarua sia datangna putri. Oh, Ya aing kumaha ka butuh loba aing. Nam tanyakeun Asal aing nanyakeun Pang geus cokot panjer can ke ditu. Aing mah geus dua balik cenah Bu. ini coba. Aing mah teu jadi. Kok tanyakeun berinya? aing yang sokot anjir ke tanda jadi. Kok tanah suci doang? Moal salah tibang karak 500.000. Tanda positif. 500.000. Kursi olah kita. Tiola 3 juta. Anu kadua, Opat kita. buset lah